Masa teu wau sih? Aji nyaho teu? Siapa ya? Ai tuan tanah mah pindah ke kota. Apa ya? Masukan deui. Dapat gaji aing. Jagung mah geus galede yo. Sumujuna sakedeung deui sih. Aya apa eueuh ya Japra. Assalamualaikum, Pra. Pra. Ih, molor deui. Salam. Eh, kunaon, Pak? Urang di kebun urang pacan. Dibelan lah gitu. Udah. Kori mah lu, ulah mikiran duit. Urang ge sarua geus balangsak. Aja kumaha tuh ieu urang? Kuari mah urang ka imah tuan tanah bae ulin. Ayo tuh kali itu langsung lah. Nah itu. Lo ketemu, urang nyokot kudungan ya. Cuacana gerimis. Yuk. Oh, geus bala lu. Oh, geus kebal pan teu ka di dieu. Alhamdulillah yang geus rada deukeut ti imahna ya. Oh, ayo. Dirasa teh geus beda ya. Asana anak anu datang. Ka imah. Assalamualaikum. Tahu ieu jelema. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha ieu nya? Masa teu wau sih? Astagfirullahaladzim. Japra. Kumaha ieu cager? Jalu. Oh, urang jalu. Ayo dek ayo dek ayo dek ayo dek. Tarendek. Orang urang geus kebalasa ieu teu ka timu-timu. Lah, kuari mah geus balangsak urang. Atuh teh cokor ge teu di sendalan heuh. Sendal ge teh kabeuli. Astaga. Ceng. Hampura. Heuh. Aya sendal eueuh. Aya sendal mah, alhamdulillah sih urang mah aya, teu kakurang. Mah urang minta sendal ka dieu geus nyarari cokor ieu. Siap. Kadang urang dicokoteun. Nah, jeung si Jalu nya. Oh, dua dua. Yo, yo jang Jalu yo. Nah, ya. Pake. Oh. Alhamdulillah ieu nya. Ah, Ceng. Tah mendingan bae gitu cokor ada pantes. Kuari mah di dinya geus ngeunaheun. Tuan tanah kuari ka mana pindahna? Alhamdulillah urang ku tuan tanah geus dibere imah tadi urusan. Ai tuan tanah mah pindah ka kota kuari. Kamari urang nganterkeun ge teu datang ka imahna jauh jasa. Sampai ka jalan doang aja balik deui urang. Gitu. Aja nyaho teu? Ih teu nyaho puguh urang ge. Kamari nganterkeun urang datang ka jalan doang. Ayo lah ulang tangan bae lah. Piraku amat kurang teu katimu heuh. Ayo ayo, pentingnya soalnya. Kemana Iceng? Tadi urang latna. Nah, sebelah ditu. Yo, urang kamari datang ka dieu doang yeuh. Nganterkeun tuan. Kota ieu mah. Geus kota. Di kumaha ieu? Terus lain. Ieu ngomong-ngomong, Dudung lepaskeun bae lah. Nya, kos di kota isin. Atuh. Ieu hayang make ieu sini. Pokoknya kayak kedang-kedang kurang mantap lah. Huh. Nomor berapa yuk? Nah. Masa hiji doang? Ah, kedang hiji deh ya. Pas. Lumayan ini bagus. Ah, ngeunaheun tah. Kayak kadang orang tinggal yang jejak tuan tanah ya. Coba. Asup-asup yuk. Kamana eta? Bangunan mah masih lurus sih ka ditu tuh. Lurus keneh nya? Bau ih. Caduk kucing apa? Saya baceng. Ayo, ayo sih. Ayo. Lewatnya. Laluhur kitu. One, two, three, come on! Come on, come on. Oh. Capek lu olahraganya. Aus, aus. Ayo kadang urang mulai cai lah, saya warung. Mang Rodek lain. Mana? Itu tuh. Itu Mang Rodek. Heeh. Ieu mah tuan tanah ieu. Bangunan mah isinya nah. Bagus amatnya. Ieu aneh ieu. Heeh. Iya, asana mah tuh jalan Mang Rodek tuh. Mana Mang Rodek? Tuh. Mang Rodek tuh sana mah. Mang Rodek. Belum. Mang Rodek wae. Rodek. Woi. Siapa tuh yang nibra-nibra gua itu? Waduh, kagak kenal tuh orang tuh. Mana orangnya sih nggak kelihatan nih. Lu. Woi. Mana ya orangnya ya? Lagu jasa Mang Rodek. Waduh, sombong amat. Lagu amat didinya. Emang siapa yang Buset ngomongna. Ngomong jasa ini mah. Nam jeung rebun doang ge. Gua gak kenal sama lu bertiga. Yo. Lu siapa itu lu? Aduh aduh, ngomong naon eta? Aduh. Mentang-mentang geus di naon ieu kota. Aduh, ngomong teh. Siapa ya? Emang lu ini pada dari mana ini emang ini? Rodek. Japra. Wow, wow. Gitu dulu ya. Aceng. Kira aku ke aceng aceng. Masya Allah, sing sadar atuh Mang Rodek. Oh iya, yang dulu di sana rumah sana ya? Iya. Oh. Aduh. Sono. Tuan kemana tuan? Tuan. Oh, ada no. Buset. Oh. Gak enak gitu sana. Woi, tentram amat hidup nah. Wah. Waduh. Ini mau pada kemana ini? Wah, desa ya? Wah, ling atuh. Di Japra yeuh. Ke Aceng Mas Pir aku tuh inget. Jalu, nyalo, jalu. Aduh, sombong jasa. Mentang-mentang di kota. Lah, siapa tadi? Gua bingung nih siapa ya? Aceng ya? Jalu, Japra, Rodek, Rodek. Ya tuan. Ini si Japra nih sama si Aceng Jalu. Ya bener ini. Waduh, baru ketemu lagi, baru inget kita dah. Dulu dulu sini dah. Duduk, duduk. Aduh, ayo teman-teman kita ini, anak buah. Duduk, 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 duduk sini. Lima Aduh, mana biasa, kan. Rodek, itu aja ya. Beresin itu, rumput dulu ya. Iya, kan. Gua mau ngobrol dulu nih sama anak buah nih. Iya, iya. Gimana ceritanya ini Jalu? Aceng? Nulungan. Japra? Maksud Japra tadi ya? Di Jalu kan jadi anak buah, minta rokok. Urang boro-boro jang meuli rokok, meuli gas lagi hese. Dia Diajak kurang ka imah tuan. Lain lain tuan orang teh Aceng. Oh. Anu baheula tah. Gitu. Ceng, Halo, Tuan. Ini kan anak buah nih. Pada belangsak emang di mana tuh di kampung? Emang di keur di ditu keur ieu, Tuan. Keur sulit, paceklik. Oh, paceklik. Oh. Itu mah nyaho tah orangnya. Keur paceklik. Paceklik. Aduh, kasihan amat ya kalau Japra. Jangan takut ya. Pokoknya duit mah banyak. Terceng. Tinggal urusin aja ya. Kan duit gua kasih sama lo. Tuan, kalau mah kieu bae. Kurang ieu Japra jeung si Jalu kita standby di imah Tuan. Jadi bisa ngabantu-bantu Tuan lah, nitip istilahnya gitu. Kumaha tah? Setuju apa tidak? Oh, gitu. Jadi maksudnya kena gawe di dia ya. Benar. Bagaimana Jalu? Mau di sini lagi? Urang mah kumaha Japra bae. Oh ya. Aduh, cuma kalau di sini kayaknya kurang pantas dandanan Jawa-Jawa begini. Oh, ya. gitu ini ya. pakai kalung begini segala. Berarti ini nggak boleh bawa ini ya? Ya kalau mau kalau malam centeng boleh lah. Ya di sini. No, Tapi- golok mah meunang meureun. Aduh nggak boleh di sini mah. Iya, aduh di kanan kurang sini. Lu eta make naon sih lu? Tuan. Eh, Japra. Ini mah besaran. Ini jabaran gini aja kenapa sih? Iya anu jasa nang mang rodek meureunnya. Waduh, ini mah beli bagus nih mahal. Barang barang mahal. Tuan, Ya. ayo diletakan tenang Tuan herang amat. Eh, artinya cuma beli di toko. Oh. Udah begini jadinya. Geus ti ditunya. Iya, di sononya udah begitu. Iyanya. Tuan, Oh. kuari mah kan Japra jeung Jalu nu cicing di dieu. Ah. Lamun bisa mah minta dipagahan bahasa eta tah. Bahasa naon? Eta bahasa naon sih? Lu gua lu Oh, bahasa nggak bisa, nggak ngerti. Teu bisa urang mah. Kurang ngerti. Itu bahasa Indonesia. Bahasa Batawi. Berarti di dieu mah make bahasa Bahasa Betawi ini nggak kota. Makanya tadi jangan bawa golok sama ya. Iya. Gitu udah kalau kemana-mana mau bawa golok. Iya. Kalau bicara kan kalau sini ya. Oh iya. Bicara kanan nggak Tapi boleh. kalau di rumah mah nggak apa-apa. Nggak apa-apa kalau di rumah mah dia centeng nggak apa-apa. Tapi kalau keluar-luar jangan bawa golok. Ditangkap sih nggak boleh ya. Ya gitu. Gitu ya. Gitu. Ya gitu aja ya. Ya gitu Tuan lah. Urang balik lah. Ah, tuh lah, Kita balik. budak tah duanya. Ah tuh. Ongkos kumaha ongkos buka? Buka situ. Eh, tenang tuh, buka apa enggak? Eh, jangan ongkos ya. Alhamdulillah. Ongkos ya. Oh, Tuan. Oke, mana ketemu kan ka dia tuh? Siap. Oh, lah, ngokon. Ya. Sing bertanya. Oh, Ya ya. Ya. di mana Pak? Naik mobil tah ulah leumpang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana cengnya? Arodek. Kembali. Assalamualaikum. Jadi. Aduh, nah, kalau juga datang udah dikasih duit sama tuan. Kita yang di sini nggak dikasih kasih. Waduh, gimana itu tuannya? Lalu dalam aja lah istirahat dulu ya. Japra ayo, Japra ayo. Iya, iya. Istirahat dulu ya.